Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi sayyana sama'a bil kawakib wa sayyana al-arda bil asyan wa sayyana al-bihar bil amwaj wa sayyana al-anbiya bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sayyana al-kutubil Qur'an wa sayyana al-Qur'an bi bismillahirrahmanirrahim. Qad ajma'al muhaqqiquna ala anna fasral khitab wa amma ba'du kama naqala Sa'ad Tabtazani an Ibnu Ashir qala bi anal mutakallim yaftahu kalamahu fi kulli amrin bizikrillahi wa tahmidihi wassalati ala nabiyhi faiza arada yakhruja ila wardihi fassalla bainahu wa baina zalik biqawli amma ba'du. Wallahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalna mir rasulin illa liyuta'a. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Wa qala ulama khuzil ilma bidiraya ma'as sihati riwaya aliyanalal hidayah. Para ulama, para kiai, para santri, baik itu santriwan maupun santriwati, allazina warasatul anbiya insyaallah. Anu musim kuring sangat dihormati kalian para bos dimuliakeun ku Allah. Mohon maaf pada kesempatan ieu simkuring penyebatan satu persatu nama, karir, alamat dan jabatan. Insyaallah simkuring pengirangan rasa hormat tetap dalam posisi takziman wa takriman. Pada pemerintahan baik itu sivil maupun militer, begitu pula dari mulai eksekutif, legislatif sampai yudikatif, yang alhamdulillah pada kesempatan ini dihadiri oleh Bapak RT, Bapak Kepala Desa, dan Bapak Dewan. Anu sami musim kuring sangat dihormati, kalian patut dimuliakan ku Allah. Tokoh masyarakat kampung setempat beserta semua para undangan, anu sami musim kuring sangat dihormati, kalian patut dimuliakan ku Allah. Oge wabil khusus Bapak Panitia Penyelenggara Maulid Nabi, Bapak Panitia Pembawa acara, anu sami musim kuring sangat dihormati, kalian patut dimuliakan ku Allah. Hadirin hadirat jemaah rahimakumullah. Kurang muji heula ka Allah Subhanahu wa taala anu farantos nyiptakeun 7 lapis langit, anu farantos nyiptakeun 7 lapis bumi, dari mulai alam fisika sampai metafisika. Karena hanya kudrat dan irodatnya, hanya karena nikmat dan karunia-Nya, kurang sadaya biasa berkumpul bersama-sama bersilaturahmi dalam rangka menghadiri peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sholawat beserta salam urang curahkeun ka baginda Nabi,
Beliau adalah orang nomor satu di dunia dan tak pernah ada bandingnya. Beliau adalah sesosok pemimpin yang penuh visi, misi, dan strategi. Beliau adalah seorang pejuang yang mencurahkan segala bentuk pengorbanan, dari pertama kali jiwa, raga, harta, bahkan sampai cinta di dalamnya. Sehingga yang dahulu di zaman prasejarah, umat Islam dijajah, diinjak-injak hak asasi, diperas dan diperkosa. Nyawa manusia tidak lagi berharga. Hukum rimbalah yang berlaku. Maka dengan perjuangan beliaulah, dengan kekokohan dan kegigihan beliaulah, pada tanggal 17 Ramadan tahun 8 Hijriah terkibarlah bendera kemerdekaan umat Islam di dunia di bawah proklamator Muhammad Rasulullah, Abu Bakar Siddiq, Umar, Utsman, dan Ali. Alhamdulillah. Salawat beserta salam semoga tercurah pula kepada keluarga, sahabat, umat Islam di dunia, di dalamnya urang sadaya. Mudah-mudahan jaga dina poe kiamat tiupan nomor kedua, di mana jelema kabeh butuh pertolongan, butuh perlindungan, butuh syafaat. Urang mendapat panggilan di Kangjeng Rasul. Amin ya rabbal alamin. Jemaah nu dimuliakeun Allah Subhanahu wa taala, sateuacanna salah kadar simkuring ngaos di tempat anu dimuliakeun ku Allah. Dipayun nyuhunkeun dihapunten ka saena para jemaah, nyuhunkeun doana ka para guru, para kiai, para santri. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala masih topek jeung hidayah ka simkuring. Amin. Oge engki nu pami aya saeutik anu benerna eta teh perjalanan agama, tapi andai kata ada banyak kesalahan itu timbul tina kabodohan simkuring. Untuk para kiai, para santri, para jemaah, silahkan untuk merevisi, memperbaiki, bahkan silahkan diamandemen agar cairosan simkuring ulah bahan nyasarkeun ka umat. Para jemaah nu dimuliakeun Allah Subhanahu wa taala, sepanjang perjalanan manusia di dunia, sejarah banyak mencatat orang besar di muka bumi. Ada yang besarnya manusia karena pangkat, jabatan, dan kekuasaan. Tetapi seiring dengan pergeseran waktu, seiring dengan perubahan zaman, ketika jabatannya sudah habis, maka kebesarannya tamat sampai di situ juga. Satu contoh kita lihat di zaman dahulu, ada seorang yang sangat hebat, ada seseorang yang sangat berkuasa. Siapa itu? Yang bernama Nebukadnezar. Siapa Ustadz nama Nebukadnezar? Bagi saya ini sangat asing. Saudara-saudara dibuka dalam kitab-kitab, saudara-saudara dibuka dalam terjemah Al-Quran, yang bernama Nebukadnezar itu adalah Bukhtu Nasrun alaihi laknatullah. Bagaimana kebesaran Bukhtu Nasrun? Prajuritnya banyak yang sangat terlatih, harta bendanya di mana-mana, tetapi roda pemerintahannya bersifat sewenang-wenang, sangat diktator, sehingga manusia menjadi jajahan di dunia. Dan wilayah kekuasaan Bukhtu Nasrun ini bukan hanya Indonesia, bukan hanya Saudi Arabia, bukan hanya Amerika Serikat, tetapi ke seluruh antero jagat raya. Bagaimana sekarang Bukhtu Nasrun? Para santri, para kiai, dan kita semua hanya tahu tinggallah sejarah kebesarannya habis nyungsep sampai di situ. Yang kedua, ada manusia yang besar di dunia karena harta benda yang melimpah. Bro dijuru, bro dipantok, ngalayah di tengah iman. Perusahaannya internasional, sahamnya internasional, sehingga lamun diuji berapa banyak
uang yang dimilikinya manusia tidak mampu untuk menghitung. Manusia bisa besar, manusia bisa jadi hebat, manusia jadi dihormati. Kenapa? Karena banyak jemaah itu dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa orang kaya yang dimaksud? Dahulu ada orang kaya yang kelasnya internasional. Siapa? Yang bernama Qarun alaihi laknatullah. Karena Qarun ini banyaknya duit, membangkang atas perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, munafik atas nabinya yaitu baginda Nabi Musa, maka akhirnya Qarun ditenggelamkan Allah Subhanahu wa Ta'ala di Laut Merah. Al-Quran berbicara wa khassafna Qarun wa bidari. Kami menenggelamkan Qarun, orang kaya yang munafik, orang kaya yang murtad kepada Allah, dengan segala harta benda yang dimilikinya. Yang ketiga, ada manusia yang besarnya karena dibesar-besarkan dan dia berusaha untuk menjadi besar. Contoh, Fir'aun alaihi laknatullah menjajah kalangan Bani Israel di zaman dahulu. Dia berkata, ana robbakumul a'la. Wahai masyarakat Bani Israel, tidak ada pangeran yang lebih produktif dalam segi ekonomi terkecuali kaulah. Tidak ada Tuhan yang efisien dalam pelayanan terkecuali kaulah. Maka sembahlah kaulah, andai tidak menyembah Fir'aun, bunuh mati. Hayang digedekeun jalma, berusaha untuk jadi gede. Tetapi bagaimana Firaun kebesarannya sampai Allah Subhanahu wa Ta'ala menenggelamkan di Laut Merah. Nah hadirin jemaah yang dimuliakan Allah, kembali bagaimana kebesaran baginda Nabi urang, bagaimana kehebatan baginda Nabi urang, bagaimana dihormatinya Nabi urang yang sedang diperingati hari ini. Apa Nabi Muhammad digedekeunana karena pangkat? Tidak. Rasul tidak punya bintang di pundak. Apa Nabi kita dibesarkan, dihebatkan dan dihormati karena harta benda yang melimpah? Tidak. Rasul orang miskin. Apa Nabi kita ini dibesarkan karena dibesar-besarkan oleh para sahabat, dibesar-besarkan oleh umat Islam dan beliau berusaha untuk menjadi besar? Tidak. Tetapi baginda Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad digedekeun semata-mata di Allah Subhanahu, digedekeun ku Allah Subhanahu. Mata urang sadayana tahu cik salah satu doa, la yazilu mawalai walaya izuman adai. Jalma hayang gede di alam dunia, hayang tinggi martabat di alam dunia, berusaha membesar-besarkan diri, menggiring umat supaya ngagedekeun ka manehna. Cik Allah hina mah hina bae. Tapi cik Allah Subhanahu wa Ta'ala, orang tersebut akan kaya, orang tersebut akan menjadi kiai, orang tersebut akan menjadi pejabat, dihalangi, dikriminalisasi oleh semua manusia, dipersempit ruang gerak ku jelema. Cik Allah naik mah naik Itulah saudara-saudara jemaah dimuliakan Allah, kebesaran Nabi semata-mata dibesarkan ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba channel besar, gambarkan sejauh mana sih kebesaran Nabi. Satu hari Allah berfirman lewat hadis qudsi. Kalau santri bilang yang bernama hadis qudsi ini, min haisul makna minallah wa min haisul lafzi minabi. Jika Allah terhadap baginda Nabi urang, laulaka ma khalaqtul afla. Andai kata kaulah menciptakan anjeun Muhammad, saya tidak akan menciptakan 7 surga yang indah dengan segala fasilitasnya, dan saya tidak akan menciptakan 7 neraka dengan segala kesadisannya. Saya tidak akan menciptakan lauhil mahfuz, saya tidak akan menciptakan kolam, saya tidak akan menciptakan siratal mustaqim, saya tidak akan menciptakan mizan, 7 lapis langit dan 7 lapis bumi. Semua makhluk yang ada di langit
semua makhluk yang ada di bumi tidak akan saya ciptakan andai kaula teu nyiptakeun anjeun Muhammad sallallahu alaihi. Ini yang menjadi generator, Pak, bahwa diciptakeun sakabeh makhluk karena Allah yang pertama menciptakan Nabi urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Betapa hebatnya Nabi urang, betapa kerennya Nabi urang, betapa besar dan terhormatnya Nabi urang, sehingga kalau dibandingkan mahal mana antara surga jeung Muhammad, ini masih mahalan Nabi urang Muhammad. Tapi yang aneh, kalau dibandingkan Nabi kita dengan surga, masih mahal Nabi. Saudara cuma anu dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala, sampai kebesaran Nabi urang Nabi Muhammad dibandingkan jeung makhluk nu lain tidak ada apa-apanya. Abdulul makhlukon, Abdulul mawjudan adalah Nabi Muhammad. Nah, dengan kebesarannya, dengan kehebatannya, apa Nabi ini sombong? Tidak. Apa Nabi ini merasa keren? Kagak. Rasul selalu merendahkan diri. Rasul selalu merasakan bahwa Muhammad diri pribadinya bukan siapa-siapa di sisi Allah subhanahu. Tersombong kangjeng Nabi mah. Benar sebabna, sebab salah satu anu kudu dijadikan contoh manusia salam dunia di dalam segala hal adalah mencontoh, mencari, mengambil suri tauladan, tidak tingkah laku, gerak-gerik Nabi Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala dalam Al-Quran, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Telah ada bagimu wahai manusia di dalam jiwa raga Muhammad adalah kepribadian yang sangat komplit, kepribadian yang multi komplek, kebesaran dan akhlak yang mulia sudah disiapkan di dalam jiwa raga dan penampilan Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Numatan posisi orang di dunia, lamun hayang sukses di dunia, hayang selamat di akhirat, hayang asup kana surga, di dalam apapun hal anu dilakukan kurang kudu mencontoh kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Contoh diantaranya salah satunya adalah kepribadiannya bertanggung jawab. Rasul itu memikirkan selamat pribadi, Rasul itu memikirkan sebuah berteng serangan. Tapi Rasul biar mati di ujung keris, biar mati kelaparan, Rasul masih memperdulikan umat, disiaya umat anu masih cilaka asup kana neraka. Contoh hiji waktu Nabi ditantang ku Allah lewat hadwasat malaikat Jibril. Cik malaikat Jibril, Muhammad, wala saufa yu'tikar rabbuka fatardo. Ente hirup Muhammad keren, terjadi rakyat, terjadi terboga pakaya, terjadi pejabat. Coba kaulah hayang nyaho atas perintah Allah, naon pamere Allah nubahan ngabungahkeun anjeun. Ente Muhammad sekarang lagi enggak punya banyak duit, hidup dalam kemiskinan, dililit dengan segala macam kebutuhan. Apa anjeun perlu duit Muhammad? Cik malaikat Jibril atas tantangan tiau. Tinggal ngomong baik, lamun butuh duit hayang sabaraha miliar, lamun butuh duit hayang sabaraha triliun. Cik Nabi urang, kaula tidak butuh banyak duit ya Jibril, bejakeun ka Allah. Lamun anjeun teu butuh duit, apa anjeun teh hayang jadi jaro Muhammad? Apa anjeun hayang jadi anggota DPR Muhammad? Apa anjeun hayang jadi raja di Mekah? Apa ente hayang jadi raja di Jazirah Arabia? Ataupun menguasai seluruh antero jagat raya? Mun hayang jadi raja, geura ngomong saja. Cik malaikat Jibril atas tantangan ti Allah. Nu penting anjeun ngerasa bahagia. Kumaha jawab Nabi urang? Kaula teu butuh duit, kaula teu butuh jabatan, tapi aya hiji hal anu bahan ngabahagiakeun kaula di dunia, oge anu bahan ngabahagiakeun kaula di akhirat, asal jaga bejakeun ka Allah, umat kula ulah aya nu tinggalin asup ka surga.
orang miskin diberi duit menolak, jadi rakyat dikasih jabatan tak menolak. Ini akhlak besar Nabi urang. Coba lah menurang kurang contohnya jadi RT kembali kusim kuring diceritakan di mana di panggung Maulid Nabi. RT dipanggil ke bupati, tanya ke bupati, Pak RT, berapa gaji yang diterima dari setiap bulan? Kata Pak RT, wahai Pak Bupati, ya kuring teh gawe pangcapean pamainjoan pangsebehan. Gaji mah menang 150.000 eta ge mun lancar 3 bulan sakali. Cik Bupati kumaha RT ku kaulan nepi ditambah insentif 1 bulan 1,5 juta. Cik RT alhamdulillah balik kalmurna geus teuling ka rakyat. Karak diberi duit sakitu RT geus teuling ka masyarakat. Beda jeung Nabi. Panggil deui Bapak Kepala Desa. Wahai Bapak Kepala Desa, biasana Bapak Kepala Desa ieu pangcapean. Nu enak kayak digorengkeun bae ku masyarakat. Komo teuing nu teu Cik Bupati, aya gaji dia sabaraha gitu. Oh, aya meureun kana 3,5 juta mah. Beak pakai biaya transportasi, rapat dan lain sebagainya, keliling ke setiap pelosok desa, bahkan sampai ka nyawer-nyawer kori. Nyawer mubalik teh can aya ijan ya. Waduh. Berapa gajinya Cik Bupati? Kurang lebih 3,5 juta. Bagaimana Cik Bupati kaula karunya ke anak buah ngaranna Jaro anak buah Bupati, saya tambah aja lah 35 juta. Cik Jaro alhamdulillah dibere duit 35 juta, duit ngaranna poho ke masyarakat. Kunaon duit urusan. Tapi baginda Nabi Muhammad dikasih banyak uang, dikasih jabatan yang levelnya internasional. Cik Nabi urang mah ummati, kaulah mau loba pepentaan, kaulah mau loba kahayang, tidak akan banyak penerimaan. Bisi engke dina poe kiamat umat aya nu katinggaleun asup ka surga. Beginilah hebatnya Nabi urang nu mantap. Nabi urang mah disebut nage basarun walaysa kal basari, manusia tetapi bukan manusia biasa. Lalu apalagi salian diuji coba ku Allah diberi salah satu umpamana tawaran Rasul ieu orangnya miskin. Kalau ekonomi tidak dibandingkan jeung zaman kuari, Rasul hidup di bawah garis kemiskinan, sangat miskin. Tapi dengan kemiskinannya Rasul tidak pernah minta ke Allah hayang sugi. Ngan aya hiji doa tukang Rasul selalu mengulang-ulang dalam hirupna kusebab Rasul hayang selamat dunia, yang selamat akhir. Dalam keadaan miskin Rasul selalu mengulang-ulang alasannya satu, hayang membawa keselamatan umat di dunia sampai masuk ke surga. Apa ibu yang diberi ijazah doa aku abdi hayang? Doa Nabi itu selalu dipulak balik setiap kanjeng Nabi ngado. Bapak-bapak para santri hayang diberi doa Nabi hayang. Simkuring tecan hayang. Kunaon? Sebab eta doa Nabi teh kieu. Allahumma ij'alni miskinan. Gusti muga-muga ngajadikeun Allah ka kami cikang jeung Rasul. Jadikan hirup jeung kahirupan kami dalam keadaan amin. Tadi hayang waj'alni mauti miskinan. Mudah-mudahan Gusti setelah hirup kuring dalam keadaan miskin, paeh kuring dalam keadaan urangnya. Jadi ya urang teh cobalah menurang miskin kuari paeh miskin hese neangan injek nyolatkeun oge. Gunaan sebab lamun jalma sugih mah di zaman kuari disebut lagi mau. Anu nyolatkeun jenazah boro-boro nu diondang nu ti diondang ge datang. Tapi ketika orang kere, orang miskin, orang yang tidak ada apa-apanya di dalam segi ekonomi disebut lagi podak. Nu nyolatkeun paling dulur jeung barayana.
dimana nu sugih pae eta para santri para kiai eta sok biasana daftar ngaji 12 jam nu paena miskin doang nu teu wauh urang mah embung can bisa doang nabi ngadewa hayang jadi jelema miskin mudah-mudahan urang mah jadi jelema sugih amin rame ayo gigi yang sepeda urang jeung nabi Juni mudah-mudahan si Kangjeng Nabi kami digiring menuju pengadilan Allah Subhanahu wa taala beserta orang-orang miskin. Inilah hebatnya kepribadian Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Lalu bagaimana akhlak yang ditampilkan sehari-hari baik itu di rumah tangga maupun di luar rumah tangga. Contoh, ieu Kangjeng Nabi mah salatna tara di imah. Selalu masuk aya di dieu jelema anu imah na deket masjid salat ka imah aya umat nabi lain rumahnya di lingkungan masjid sementara setiap sholat 5 waktu di rumah saja. Rasul waktu di Mekah belum pernah sholat di rumah, selalu sholat di Masjidil Haram. Tapi ketika salah satu kejadian Rasul salengkah 2 lengkah rek sholat berjamaah ke masjid 2-3 lengkah lagi aya masyarakat Mekah nunyi Tuhan beget Nabi cik eta masyarakat di Muhammad jeung satikungan deui di tengah-tengah tikungan eta kuaing ini akan ditembak coh beget Nabi di Ciduhan. Nabi seorang nabi Abdulul Mahlukot Abdulul Mawjudah neuk sholat di Ciduhan ke masyarakat ngajik Nabi diusap eta cidu nganu ka Allah Gusti mudah-mudahan eta jelema nu nyiduhan kaula dibere topek jeung hidayah nuk salat di ciduhan jelema balik Rasul ka imam besok harinya datang di ke masjid lek salat berjamaah 1 2 3 langkah lagi masuk masjid cok deui bae beungeut Nabi di ciduhan. Cik Nabi mudah-mudahan Gusti eta jalma nu tukang nyiduhan eta dikasihan hidayah bari nusak ciduh tina beungeut. Balik Kangjeng Rasul ke rumah besok harinya berjamaah lagi ke masjid datang ke tempat anu biasa cok deui bae di ciduhan. Cik Rasul Gusti geus 3 kali beungeut pula kalau mah ku ciduh. Mudah-mudahan we Gusti geura mere hidayah tah ka jalma tukang nyiduhan. Berangkat Rasul pulang ke rumah datang ke 4 poena hari yang keempat Rasul rek berjamaah deui bareng datang ke masjid ka tikungan aman nyiduhan. Cik Nabi ka mana tukang nyiduhan ya. Aya geus rindu ya kana ciduh ya. Korek Kangjeng Nabi bertanya ke masyarakat, wahai masyarakat, barangkali ada yang tahu jelema nu tukang nyiduhan kaula teh ka mana? Cik masyarakat muriang Kangjeng. Coba lamun eta urang lamun eta ditanyakeun jelema anu nyieun hal ka tidak baikan ka urang muriang cik urang mah lamun bangsa urang mah syukurin lu biar nyaho rasain lu terepodar cik urang lamun kitu bae urang mah. Tapi Nabi manteu kitu tapi Rasulullah sabarna beres berjamaah datang menengok orang nu jalma tukang nyiduh. Wajib Nabi sing sabar, sing tawakal, ini gerakan dari Lauhil Mahfuz. Karena hidup di dunia semuanya mengikuti skenario yang ada di Lauhil Mahfuz. Apa sudah berobat, Cik Nabi? Belum. Ini uang saku ada sedikit di kantong saya untuk berobat. Rasul mere duit ka jalma tukang nyiduhan, buruh nyiduhan coba. 3 hari berturut-turut meludahi muka Nabi. Ketika sakit Rasul ngasih uang buruh nyiduhan. Coba bayangkan lamun kurang. Nah, kumaha hasil daripada akhlak yang ditampilkan tukang Kangjeng Rasul. Jika lemah tukang nyiduhan Muhammad saksian. Mulai hari ini saya bersaksi tidak ada Tuhan terkecuali Allah. Saya tidak akan takut terkecuali hanya takut kepada Allah. Saya tidak akan mengharap terkecuali harapan kepada Allah. Dan saya bersaksi Muhammad Rasul jalma Yahudi ninggalkeun kayahudianan.
jalma Nasrani ninggalkeun ka Nasranianana, jalma Majusi ninggalkeun ka Majusianana, bukan karena kekerasan, bukan pula karena dibentak-bentak, bukan karena dikasih uang yang banyak, tapi dengan akhlak yang mulia, akhlak besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi. Karena itu tadi cik Al-Quran, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah, maka contohlah dari segala macam hal, gerak dan gerik nun hayang salamet, nyaeta contohna ngambil contoh ka Kangjeng Nabi urang Nabi Muhammad. Nyontoh di danauna di mana saudara kebenaran bagus nasib dihirupan Allah di alam dunia menjadi pejabat. Jadi RT itu RT adalah pejabat ataupun pimpinan, mungkin di setiap wilayah KRT anana. Anda jadi jaro memimpin di jaro, nah di kedesaannya tete jaro itu adalah pimpinan. Jadi bupati, jadi gubernur, jadi presiden, saudara seorang pemimpin itu tinggali kepemimpinan Kangjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi. Untuk cenai jadi pemimpin mah, tapi aibah jadi pedagang. Dagangna tinggali dagang Nabi Muhammad. Untuk cenai jadi pedagang mah saya cuma jadi petani. Petani seperti tadinya Rasulullah ulah sok nyeret lahan batur. Contoh diantarana urang teh sapi heuleut kebon, sapi heuleut sawah jeung tetangga. Poe Jumat nu bogana ngalaksanakeun salat Jumat, pacok kudu hilir. Datang ke Sabtu nu bogana ka pasar, dipacok deui ti girang kudu boga nu girangan kamari Jumat teh. Tahun 2021 eta bakas muat mobil carry, datang ka 2022 senang keteplek seret. Hadirin cuma anu dimuliakeun Allah Subhanahu wa taala. Nah, akhirnya urang terjadi petani gitu, jadi naon atuh urang mengesokur hirup biasa jadi pemimpin rumah tangga. Nah, Rasulullah adalah seorang yang sukses dalam rumah tangga, di mana orang nek niru jadi pejabat lain pejabat, nek niru jadi pedagang lain pedagang, nek niru jadi petani lain petani. Orang cuma posisi hirup nu nasib diterima kurang teh adalah pemimpin rumah tangga. Nah, nggak urang tiru rumah tangga Kangjeng Nabi urang Nabi Muhammad. Umar di rumah tangga Kangjeng Nabi bejakeun bu. Biasana anu sok antusias ngabejakeun deui mah nu hayang dibejakeunna para ibu kenaon kadang-kadang sasaran aya di lalaki. Kunaon gitu. Nabi mah eta sapopoe nyebut ka pamajikan teh dengan bahasa yang etis, dengan bahasa yang sopan santun, bahasa yang romantis, bahasa yang indah didengar. Contoh Rasulullah memanggil ka pamajikan sehari-hari, yaitu pamajikan Kangjeng Nabi teh Siti Aisyah. Ngomong ada Rasulullah, wahai Humairah ta'al, wahai istriku yang cantik yang kulit mukanya kemerah-merahan, kemon. Nah, ini kadang-kadang. Tak urang mah cenah ta'al gitu mah teu berlaku bahasa Arab di urang. Oke kulit pamajikan urang mah teu kemerah-merahan malah kehideung-hideungan. Bahasa nu berlaku di urang wae cenah. Bagaimana bahasa yang dilakukan di urang supaya bahasa yang harmonis, bahasa yang indah, bahasa yang bisa menjadi bahagia kepada orang ataupun kepada istri kita. Mun ngora keneh si urang yang kembali lang. Namun dengan kegenitan pamajikan urang datang ka urang, ada apa? Lamun nu ngora keneh anak 1 sampai 2 sampai 3 kekeren-kerenan bahasa ka pamajikan teh yang gitu. Nostalgia ke zaman susulatan zaman botan. Atuh cenah aing mah cik kiai atuh eta mah era teuing bisi kadenge ku santri. Aing tadi anggap bernostalgia cenah ku para santri aya bobogan deui, aing geus rada kolot mah ulah yang teuing rada masa seutik nyebut ka pamajikan teh mah ka dieu mah. Cik pamajikan aya naon pah. Hayang kecian dieu anjuran nyebut ka pamajikan teh manggil mih ka dieu mih. Cik pamajikan aya naon pi. Tapi lamun suami tidak memberikan edukasi ke pamajikan dengan bahasa, manggil ke pamajikan mak budak. Cik pamajikan aya naon bapak budak. Ger bebas ya, bolok dia. Cik pamajikan tangkolak dia. Cungur dia.
padahal ku masyarakat, cik masyarakat di terminal kayak di pemabokan. Sebab biasanya kalau ada bahasa yang kasar, bahasa yang mengkristal, itu biasanya perebutan lahan parkir. Biasanya di sedang orang-orang lagi mabok, tapi iya macam mabok ente kausan. Begitu pula lahan parkir bukan, tapi itu di rumah tangga seseorang. Tanya itu rumah tangga kayak umat Nabi lain. Namun umat Nabi mah bahasa yang sopan santun, bahasa yang indah didengar, bahasa yang membuat seorang istri jadi bahagia. Nah jemaah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, urang gancang bae rumah tanggana niru rumah tangga Kangjeng Nabi. Lalu si ketua muludan, ieu kami muludan, korban harta benda, korban tenaga, korban waktu yang begitu banyak. Namun ieu teh kami mau dirugikan ku Allah. Ieu biaya kami ge bakal dibalas deui ku Allah, dikembalikan deui ku Allah. Ulah khawatir cik salah satu keterangan sajalma anu ngainfakkeun harta bendanya dengan modal ikhlas ridho karena Allah 1.000 rupiah. Eta duit 1.000 rupiah lamun urang menakan menemui di jalan tidak terlalu bahagia. Lamun urang kehilangan duit 1.000 perak, urang teh moal sibuk neangan ku leutikna eta duit 1.000 rupiah. Tapi 1.000 rupiah sangat berharga, diberikan ka nilai, diberikan karena biaya muludan. Eta teh bakal dibalas ku Allah sarua jeung sodako emas 24 karat sagede gunung sajalma anu 1.000 perak duitna hartana dikorbankeun pikeun muludan dijamin geus boga ceng-cerengan emas 24 karat sagede gunung urang dia anu boga emas sagede gunung Uhud aya anu boga sagede masjid anu boga sagede video anu boga sagede gelas, anu boga sagede termos, anu boga sagede mikrofon. Urang dia boga emas sabaraha sagede kumaha gitu. Mudah-mudahan eta urang ese amat jangan emas, sebab emas bagi teh nguraeun urang kasih kotok teu meunang-meunang. Pindah lokasi galian ka warung Banten teu meunang keneh bae. Rada kebelah kaler ke Gunung Julang tidak berhasil. Lembang di Kapongkor kemenang keneh bae. Pindah ke Kalimantan dengan emas 24 karat balik menang sakarat. Kudati dengan emas. Oleh karenanya, lamun ibu bapak hadirin hayang loba emas, sing loba iuran mulut. Hiji tak. Yuk, ayeuna deui buruh ti Allah. Tapi korban muludan. Oke. Jaga dina poe kiamat timpan nomor terakhir nomor kedua jalma saking panasna poe kiamat di mana di bawah hamparan perak yang mendidih mata poe nyorot 7 bersamaan nyorot taurat jalma rupa-rupa tanpa ada busana satu benang pun tidak ada yang menghalangi kulit seseorang manusia di dunia di alam eta tah kumaha akhirna hasil musyawarah masyarakat dunia kabeh minta tulung jeung syafaat datang ka Kangjeng Nabi Adam alaihi 1.000 tahun karat pangih barang geus pangih jeung Nabi Adam cik Nabi Adam hampura abah teu karunya hayang melungan ngan abah izin ka Allah baheula cik Allah wala taqrabati sajaro ulah memetik satu buah yang dilarang Allah abah kagoda ku setan oleh karenanya coba teangkeun ka ditu ka Nabi Idris. Ina deui minta tulung ka Nabi Idris 1.000 tahun karat pangih datang ka Nabi Idris 1.000 tahun karat pangih barang pangih cik Nabi Idris mohon maaf yang sebesar-besarnya abah teu bisa nyapaatan coba ka ditu datang ka Nabi Nuh barang 1.000 tahun karat pangih jeung Nabi Nuh cik Nabi Nuh lain abah teu karunya geulis lain abah teu karunya kasep ngan abah izin ka Allah baheula pernah minta caah laut salam dunia coba datang ka Nabi Ibrahim. Dari nabi ke nabi, dari rasul ke rasul tercatat 124.000 nabi. Ulang dia masyarakat dunia pada umumnya minta tulung jeung syafaat lilana 124.000 tahun nulungan. Barang yang terakhir datang ke nabi anu kurang diperingati yaitu Kangjeng Nabi Muhammad cik nabi urang kumaha coba masyarakat umat kaula geurang beres barang ngaberes anu terakhir di syafaatan ku Kangjeng Nabi jelema anu gede dosa jelema anu pelok ibadah jelema anu doraka akhirna umat Nabi mah dengan hebatnya syafaat Nabi maka jelema tertulus asup ka neraka tertulus dihisab di
diasupkeun ku Allah ka surga. Cik Nabi, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Saya janji, saya tidak akan masuk surga terkecuali seluruh umat kaula khususnya dalam merayakan Maulid Nabi babarengan heula jeung kaula di surga. Jadi jalma anu muludan baik itu penyelenggara, penghadir eta geus boga jaminan asup ka surga. Alhamdulillah. Tangatkeun tina tingkatan maulud nu ieu hiji tilu akhlak Nabi. Nomor kedua, korbankeun harta urang baik itu bikin maulud Nabi maupun untuk siar agama Allah. Nomor katilu, jalma pencinta Allah, jalma pencinta Nabi akan ada jaminan masuk surga. Alhamdulillah. Pengajian urang tutup sampai dia. Mohon maaf atas segala kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.